dengan pegawaian di lembur sorangan digawe kudu make duit enggak aya duit ijazah nyaho orang teh sekolah lieur ah tak punten nya enggak sing lewat lumayan rezeki pengangguran teu sia-sia nongkrong wae di lembur aya HP manggih kuncina kumaha ieu kudu nanyakeun ka nu beulahna nanyakeun ah jang non geus nyaho kode kunci ieu teh geuning sarua HP-na ka sorang eh nyaena mah geus usum HP sarua di mana-mana geus sarua kuncina ieu nyaho teu ya di kunci HP orang mah kos kieu ya ah ya kedengnya sugan sarua nih geuni kabuka sarua kabuka mun ya ya geus teu boga duit manggih HP jual ah aing eueuh. Oh, pe aing eueuh apa ku tadi budak. Tadi meureun ku. Nah, ieu jot. Aya naon, Wong? Urang ngajual HP murah tuh. 200 spek 200. Oh, alus murah amat. Heeh, pek 200. Pek alus euy. Heeh, eta urang lamun teu butuh mah mode jual sakitu, Jot. Pe urang teu boga duit, nah. Ya teu boga duit kumaha atuh, neangan ka mana geus ngajual kokotak jual. Heeh. Neangin jeung mana tuh? Oke, nginjem heula atuh ka Bang Emok eueuh ayeuna mah. Poe naon sih? Ayeuna poe Salasa, biasana ayeuna poe Kemis. Ngan rek Bang Emok mah lila eta di Bang 200.000. Hay eueuh. Neangin jeung mun cugan. Nyaan injem ka sahanya. Nya sugan ditungguan lamun arek mah hayu. Oke urang nek injem heula tuh nya. Heeh tuh sok. Ya hape na bawa? Nya ulawak atuh nahan heula duit na. Oke. Pinter pisan hape aya ka bawa duit mah eueuh. Sugan meunang di bawa. Ditungguan Jot. Di ieu di imah. Halus rek jualnya ah murah. Heula ye Barbara, urang arek minjem duit boga duit teh. Ulah gede-gede 200 we. Minjem duit. Pisan ieu maneh mah koret ya enggeus urang maneh ka si Isabella. Jot maneh teh babaturan urang nya. Ulah minjem ka si Isabella. Tan si Isabella teh musuh urang. Maruh urang teh mere. Aduh urang maneh ka si Isabella. Yeuh, teh urang diusahakeun nya. Ona urang rek usahakeun nya ka gadun nya. Ulah minjem ka si Isabella eta maruh urang ih era atuh. Heeh. Ditungguan sianya. Heeh nya. Ah rek nelepon ah sugan si Yayang bogaeun duit. Halo. Halo sayang. Kunaon? Pinjam duit atuh. Ya perlu pisan 200 mah. Minjem duit. Seberapa duit? 200 yang. 200. Jeung naon sih? Oke, kela-kela ya nek aya cak pencairan ke diinjeman nya. 200. Ditungguan
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, aya wae aing mah. Nek jual HP diinjung si Barbara. Pinjam duit boga duit di mana? 200 oh, wow. Eh koret. Eh ayo wow. Yang geus arek pinjam ka si Barbara ah mane mah koret. Jot ka dia heula. Itu si Barbara mah musuh urang. Nya mane koret teh mere nya geus urang mane ka si Barbara. Nyat eh jot ka dia. Mane mah koret urang mane nginjam ka si Barbara we urang mun dibere nginjam ku mane karak urang nek babaturan yang mana lah musuh musuh orang itu mah musuh nyebere atuh nginjem nginjem duit yang naon nya aya perlu weh tadi usahakeun ku urang 200 ya urang mah ulah gede-gede ulah nginjem ka si Sabara Barbara mah ku naon aya kumaneh eueuh teh dibere musuh orang nya hayu atuh ayeuna bere tadi usahakeun teh nya ditungguan. Anak nepok aboga urang bese bogaeun. Lila di si Ijot lah, aing pusing. Halo. Halo sayang. Di mana? Pang neangkeun duit 200. Pang neangkeun duit 200. Duit di mana atuh? Teh sore ngajual gelang, leuwihna jeung ayah. Kareng ngajual gelang. Oke, tak itu atuh. Yang geus ke di usahakeun mun cair ieu ya bisnisna. Ieu ya bisniseun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, kae kumaha penage 200. Si Isabella 200. Barbarang ijem 200. Lieur. Lah hijot lah. Dok, kumaha sih? Hape teh arek moal. Urang duit tancan aya kumaha nya? Engke urang atuh ngebel heula ya. Urang diburu-buru mah kaneng. Oh, urang duit tancan aya, ke urang ngebel heula teudeung nya. Oh, buru. Ah. Halo, naon deui si Ijot? Barbara arek moal si duit teh. Tungguan heula atuh, ih meni teu sabar pisan. Urang lamun maneh teh mere keneh wae, urang maneh kulit jeung si Isabella. Ulang hijeum ka si Isabella, pokona aya di urang mah. Heeh, ditungguan. Buru, lalila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang duit teh aya henteu. Amun eueuh teh amun teu bukti urang rek neangan duit ya. Teu bisa nyocokan mah. Ah kadang heula nungguan caeram. Amun eueuh rek neangan gadun, rek neangan om-om. Idih. Arek digawe ka sepa urang. Rek neangan bos. Teu dibere duit mah rek naon ah. Selingkuhan mah. Can ge caer. Yeur anya ah. Isabella mana duit teh? Mane mah meni lila teh cara lila, urang ka mane? Laki urang keur nyaan keur caer ayeuna. Urang mah mane setor Bang Emo kurang diinjeuman ku urang giliran urang tibang butuh 200 meni lila meni harese. Buru oh, atuh. Usaha laki urang na ge. Usaha ka mana? Nya telepon atuh telepon. Geus sadar deui wae. Halo. Halo sayang, aya eueuh duit teh. Heuh kudu heula atuh. Amun sayang kudu aya ta duit teh. Heuh sayang. Tapi kan ieu can caer. Enggak mau kudu aya titik. Sabar, ih. Ieu si Ijot nalila teh ah kudu.
si Ijot di depan mah manis, di belakang mah pahit tuh. Ngabohong tuh si Ijot. Berarti jeung si Isabella gede bohong tuh. Di belakang mah tuh pahit, kalau di depan manis tuh. Itunya naon mulutnya. Macem-macem anu di si bara-bara, di belakang mah pahit loh kamu. Ayo si aku urang moal dibere duit, diinjeman duit sia ka ditu ka dieu bisa ngadukeun, ngadukeun si bara-bara. Di belakang mah pahit, kalau di depan macem-macem manis. Nah, ngomong mah anu bagus. Nah, tapi ayeuna tuh percaya ka si Ijot teh tuh. Hah? Minjem duit ku urang nek dibere ayeuna jeung si Isabella ongkotan itu maru urang. Itu wehnya rek nyinjam duit teh hanya kumanin teh dibere-bere duit mah teh dibere ku urang sabar dibere kunaan jadi maneh kan itu tadi urang si Isabella teh maru jeung urang teh musuh urang teh kunaan jadi maneh kan itu tadi jadi nyinjam teh kan itu majar cenanya urang injeman duit ku urang kurang kumaha asal ulah ulin jeung si Isabella. Si Isabella teh musuh. Yeah. Maru ulah ngagandeng dia. Nang mangi.